Bulan puasa mah radio si Abah anyar euy. Ih, nyaho, oh, kapan keur ngadengekeun banteng? Banyolan enteng. Mangga Aki lebet aya nu tiasa dibantos. Uhun teh cep dokter Aki deh tadi teh tos buka puasa teh teu tiasa salat-salat acan. Jalopa diduru. Naon anu karaos ku Aki teh? Eungap teh. Tadi tuang naon Aki? Ah biasa we anu sok dituang dina waktos buka puasa. Kieu Aki, upami kanggo bulan Ramadan kieu mah anjuran Rasul teh dibagi tilu, sapertilu kanggo cai, sapertilu kanggo tuangeun, sapertilu kanggo nafas. Janten Aki moal eungap. Nah, Aki geus sarua tadi teh sapertilu, tilu gelas es campur, tilu piring sangu, tilu mangkok kolak, sami nya eta ge sapertilu. Ya, kumaha Aki we lah gae.